masing biasa muntun ngajajab dan kurang sedena karena surga Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Rabbal Alamin. Bentuk dina syukuran nikmat anu moal tiasa dihitung seueurna margi urang mah teu diwajibkeun ngitung nikmat, diwajibkeun soteh syukuran karena nikmat. Ayo urang sami-sami memandangkan satu kalimat anu pendek kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan ucapan sakitu singkatna masih tiasa melebetan syukur karena nikmati Allah dikali kurang hirup di alam dunia sampai hati wari amin ya robbal alamin. Salawat kali salam disarengan kumagungkeun. Mudah-mudahan dua-duanya dilimpahkan kapan rasa paduka mulia junjungan urang sadayana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dekatan pun kapara kula wargina kapara sahabat kapara tabiin tabiat akba tabiin para muslimin wa muslimat jembarna wabil husnul sami-sami hadir dina tempat anu mulia dina acara anu mulia dina sasi anu mulia anu dimulyakeun ku Allah. Mudah-mudahan orang kenging rahmat kurmaqfirah Allah subhanahu wa ta'ala kenging safaatul utmanakan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan saum urang anu kadalapan nengelebet kadalapan anu tujuh kamari ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala kalayan lepatna daurang sifat yalmi. Mudah-mudahan ayeuna panghampuran Allah subhanahu wa ta'ala anu masih kene seueur kapayuna. Mudah-mudahan urang tiasa ngalaksanakeun tur sehat jasmani tur rohani, tiasa urang ngalaksanakeun saum dugi ka akhirna kalayan ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala tur gening pahala padilah ku Kanjeng Rasul para tosdi dagangkeun sebagian hadisna jami ngalaksanakeun saum karena Allah ku Allah dihampura dosa-dosa anu kos kalangkungna minyor balami. Hadirin rahimakumullah dina waktu simkuring kagagian tema hal naon wae anu matak ngamurtakeun jami anu muslim. Sementara urang ningali pamurtadan teh kiwari mah jelema teh geus bangga lamun kaluar ti Islam masuk kaluar agama daripada Islam. Karena geus bangga tingali berbagai macam berita malah dipilangkeun jelema kaluar ti Islam asup ka agama sejen. Itu salah sawios kebanggaan manehanna. Sementara urang ningali kamurtadan teh eta we kitu. Padahal seueur pisan sanajan teu diberitakeun di iklan perilaku akhlak urang itu baik ucapan maupun patekad berupa gawean anu matak ngaluarkeun kana agama Islam nu dianut ku urang. Matak sebagian ulama nyarioskeun bahwa ngaji Al-Qur'an gampang diajina da aya ilmu tajwid jeung ilmu tafsirna. Kitab kuning gampang diajina da aya alatna ilmu shorof jeung nahwuna. Nu paling hese mah ngaji diri pribadi urang masing-masing. Hadirin rahimakumullah nu dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, berdasarkan ayat suci Al-Qur'an anu tadi dina mukadimah parantosdi baca dan kusimkuring, saha jelema anu murtad, hartina murtad itu ngaran jelema kaluar tina Islam ka agama salian Islam itu murtad namina. Cuma jelema nama disebut gerah hafil gitu. Saya jelema anu murtad pindah agama, pindah Islam, pindah kana agama sejen,
seluruh amalna maka dihancurkan ku Allah muapa pangih yang ganjaran di alam akhirat, terkecuali kembali dari karena Islam. Namun berat tetapi gitu. Maka diantawisna ketika jelema murtad kembali dari karena Islam ketobat dina kamurtadana ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Jelema murtad tersebut bakal jadi pengisi neraka salilana. Begitu nahan sedayana, maka ketika Allah dina Al-Qur'an itu ayat satu ayat udhulu bisilmi kafah hartosna arasuk aranjin kabeh karena agama Islam kafah secara kafah secara umum. Pengertian sederhana kafah itu lamun sakecamatan surade kabeh KTP na agama nais Islam itu secara kapah. Tapi pengertian kapah tersebut terhadap diri orang muslim masing-masing sakabeh jelema umat Islam mengaku beragama Islam kudu make aturan Islam secara kapah dina setiap poek yang berdina. Ketika dahar undahar islami, berpakaian islami, dagangan islami, ekonomi islami, terus rumah tangga islami, itu makna daripada kapah. Kadang-kadang orang Islam daharna islami, mulai bismillah, mulai baca doa, akhirna dituntungan alhamdulillah. Tapi kadang-kadang nudidaharna menangalakna tu islami. Kadang-kadang jelema berpakaian islami, tapi bahasa nate islami, kalakuan nate islami. Maka sebelum masuk kana murtad tersebut, ulama ngandikakeun sebagian kita wajib ala kulli muslimin hiddu islamihi wa sawmu amma yufsidu wa yubtilu wa yaqumu wa huwa arida. Wajib kasakabeh jalma muslim ngaraksa islamna dina perkara nu mata kabatalkeun kana Islam, nu mata megakeun kana Islam, nu mata kaayaan ngabatalkeun kana agama Islam. Mana wa huwa arida, nu mata ngarusak kana agama Islam, nu mata ngabatalkeun kurang sebagai penganut agama Islam, nu mata kaayaan ngarusak adalah arida murtad. Di mana letaknya murtad? Ulama dijelaskan sebagian keterangan aridah itu ala salah satu aksami itikodiyatun wa akwaliyatun wa akhaliyatun. Nah, perlu dipahami jelema jadi murtad terletak tina tilu. Satu tina pate kadar jelema bisa murtad. Kadua tina pagawean jelema bisa murtad. Katilu tina ucapan jelema bisa murtad. Jadi satu itikodia patekadan, kadua pagawean, katilu na murtad bisa murtad pola muslim di mana ucapan anu ngajurus kana pamurtadan. Sebagai contoh anu singkat murtad dina itikodiyah, satu nekatkeun, satu urang mangmang kana wujudna Allah. Cenah teh teh ari Allah nu diibadahan teh aya apa teu aya. Kan gitu. Aya murtad dina hate, aya patekadan kana wujudna Allah.
dina antara ayat jeung teu ayat. Moal teuing nu diibadahan ku urang teh Allah teh teu ayat. Pate kadan jelem mesti mah akeh model kitu. Sekaligus ngaluarkeun jelema tina Islam jadi lain Islam. Maka ketika boga pate kadan kitu, buru-buru kembali karena dua kalimat syahadat. Maka ketika berbagai macam kiwari jelema ngabahas tentang Allah, menyebutkan Allah.